Ngeram itu istilahnya pembersihan sawah ya dari tanaman padinya. Assalamualaikum Barai Sunda. Kalau kidul lagi di kegiatan pagi ini kita akan ngeramet Mindo ya. Mindo yang ngeramet yang kedua kali. Langsung saja cekedot. Nah lelong. Tah ya si lelong cenah. Mang lu ge asorna utub. Lelong. Lelong. Lamun di kampung mah cenah sok nyebut nate memacanan. Danya anu juga keur mendem beureum memacanan padahal mah ngaramet muka dua kalikeun ngaramet Mindo. Iya. Lancar ngarametna. Di sawah kakalana sawah. Sebenarnya mah pekerjaan perempuan cenah ya teh. Ngurmat mah. Tapi teu salahna. Lalaki bantuan ge sah-sah wae. Amih tereh cepet. Amih tereh ieu kemantuan bebeb. Teu salahna ieu amih tereh cepet. Biasa sebelum melaksanakan kita briefing dulu. Briefingnya di saung. Oh itu sawah dilandes. Cuma banyak pepohonan. Kapolaga. Biasa briefing. Briefingnya geus dimulai teh. Geus dimulai. Alhamdulillah. Briefing awali pagi dengan sarapan. Gak kudu jeung eta. Kudu jeung daging makana. Tah ieu ao lancek numpang kolotna lancek abi ieu. Cuma ari kasepan sih kasepan abi. Tah ieu ao lancek Ang Ewon lancek muka dua. Kadua ti heula maksudna. Angger masih saingan keneh. Kasep abi. Ya raja. Iya bebeb urut kabogoh. Urut kabogoh aduh. Ini cerah pisan. Briefing. Sarapanna diawali oseng jaat, aya semi, aya sambal muncang. Nah, tuh. Yang liuk euy. Liuk atuh. Oh, tambah muncul. Briefing geus, tinggal mulai. Majon mana mi? Hah? Heeh. Kamera. Heeh, telat. Ini tah ngalaceng itu teh waro. Saha? Lah omong keur ieu keur udud santuy. Mang sadem geus buka dina Gerahayu nu urang cek aing teh terenceng cenah. Heueuh cek urang teh. Ngaramet kitu we.
dan HP kasaung. Anu mana nah, berarti salahnya nggak sabir masalah bener lain. Pemacanan. Nah, ngaram itu istilahnya pembersihan sawah ya dari tanaman padinya. Bisa dilakukan dengan cepat kalau sudah terampil lelap. Aduh. Cara dan kinerja emang begini ngerambet pekerjaan kampung, pekerjaan petani di kampung ya memang begini. Aduh. Ini kayak pemacan. Artinya banyak yang dipelesetan kan cenah memacanan barang ngarambet kan ieu bari reka saung nih bari reka saung kasaung heula ngarambet. Aduh, surah ayam. Saung dulu, saung dulu. Sakudang sakedeng. Ah, beres euy. Bersih, bubar-bubar. Alhamdulillahirabbil alamin. Bagian ieu mantos beres. Tinggal kokocok. Istirahat di tempat, tinggal pekerjaan 2 ngarit. Bubar. Hatur nuhun anu tos nyimak. Salam saudara, salam sedulur, salam baraya Galuh Kidul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, cuacana panas. Panasna cetar Mbah Heno. Senal pohon.